Pasundan sekeseler Pajajaran dina danget ieu nangtung mugia tepi ka cucu nanjeurkeun bebeneran jeung keadilan ngurus lemur nata kota Jawa Barat istimewa. Ajrih kapihatur da ieu teh judulna ge pan milangkala. Ari milang teh ngitung, ari kala teh waktu. Cek bahasa Indonesia nama ulang tahun, hari jadi. Kulantaran kitu urang ngagem ajaran milangkala mah nanjeurkeun ajaran karukun, ngarundaikeun carita sajarah Sindang Kasih jeung Nyi Ambekasi. Oke. Mantak ge lamun urang Majalengka seueur dipikadeudeuh, seueur dipikawelas, seueur dipikaasih, payu kulantaran turunan Nyi Ambekasi. Anu can payu mah ukur Haji Udin di Pajajar. Kulantaran kitu ciri hiji daerah anu gaduh sewesiwi Siliwangi sekeseler Pajajaran biasana anak incuna nalanjeur. Mantak ge ayeuna teh Indonesia teh nuju mangun teh urang Talaga, mantak ge ngaranna Talaga Manggung. Urang Talaga keur manggung. Lain ukur Yuk.